Traktir kopi nya udud. Nah ada si kehe duitna mainan 200 ribu. Palingan mung di pulangan sia teh kehe naon dirasa. Hampura wa kelepasan jurig. Hilap wa. Ulah kitu atuh Cil leutik keneh pamali. Da aing mah leutik ge geus buluan. Head sia gitu loh bebal terus Sagedan gitu. dog asin. Oh. Sia kumaha ayeuna urusan jeung aing kehed. Oh, kieu we tua. Tunda apa we nya? Tungguan itu daluang payu. Heeh heeh kehed lamun geus payu sia intina mah ulah nipu-nipu deui kehed sia teh. Tapi eta bisa bebeb aing nelpon, bejakeun aing keur berduka. Lah, bejakeun ku aing ngabohong ka aing gitu lah. Da sia ongko tah geurit ngajebak ka aing. Jadi we HP aing tuh ditahan. Ngajebak kumaha kunyuk. Tadi mah aing dibere sesuatu cenah. Pan ieu tah aya Pak Haji, tamu ti Bandung pen maneh ieu teh. Sia ka aing lah kanipu ku aing jabran we gara sia teh lah. Heula tua eta nunda heula HP nya. Heeh heeh. Urang ka jual heula daluang nu nini aing. Dalung gitu kehed Oh, daluang. Dalung dalung.